Itu mantak eta Syekh Abdul Muhi ku Gusti Allah ditetepkeun di Pamijahan. Awalna pan ka Garut heula, awalna ka Garut Pameungpeuk Laut Kidul, didinya cicing, tidinya direspon ku Gusti Allah, berangkat deui terus ke belah wetan, tidinya teu direspon keneh ku Gusti Allah. Kunaon? Lantaran tukang teluhna tidak sedahsyat tukang teluh nu aya di Pamijahan. Nyana masal aya ka ambe bae kieu. Anu boga teluh ya di lembur ieu. Kanyahoan ku nya mah. Di deleuan gerokeun kade. Piceun dan mau teluh. Ya ini mah nya kula boga teluh piceun, piceun. Iya, tunda tahu di piceun. Sia langsung aju teu ngaku, piceun. Ilmu juri kamu kau ka neraka sia. Kiai atuh banyak kudu kudu boga teluh. Sia teu percaya, sia boga teluh, sia teu percaya ka Abah Haji. Coba buktikan. Des ya kadi kadi. Cekel. Keluar getih sabulu-bulu. Ngaku sia. Oh, bah. Aduh, tita tadi sia.